Nah, pada mah kabeh ge panjenengan nu miskin diuji ku miskinna, nu beunghar diuji ku beungharna. Apakah yang miskin atau yang kaya itu bertakwa atau tidak? Cantang tu jama beunghar takwa. Bisa jadi jama nu miskin lebih takwa di hadapan Allah tibatan nu beunghar. Benar? Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharta. Dari itu bertakwalah dalam hidup tak berharta. Ini bengar, ku bengarna, gancang, bengarna teh dipakai kahadea. Hebat gitu nyanyiin apa jujur. Oh gitu? Nuhun, alhamdulillah, alhamdulillah weh. Puji makanggo Allah. Sebab eta nu muji teh leuwih goreng batan uing sorana, leuwih alus batan uing. Tapi gawena muji batur, padahal sorana luar biasa, sora emas 24 karat. Saya kan sora emas sakarat cenah. Dipaksa keuna aing ngesora teh dipaksa-paksa. Kayak nah, gitu sok di dieu anu beunghar nyaah kana miskin, nu miskin sobat dina kamiskinan supaya teu aral ka Gusti Allah. Gara-gara urang diuji tebus terus teu sabar aral ka Gusti Allah. Goreng sangkana ari batur teh siga urang. Urang mana saya semplek nih cak semplak. Ira batur juga urang. Begitu. Ayah begitu ayah. Ini senang jadi aja namanya anggota dewanya beunghar. Hari aing ini miskin wae cantang tuh senang aja anda. Aja anda duitnya ratusan juta penyakit naloba bisa jadi tiba-tiba duluan di mana. Gak bener atuh bener tuh. Nya ima umparana umpamana kan. Pat loba jelma beunghar mah panyakitna aya jantung, aya liver, aya asam urat coba sakali ditoel sukuna nyeri lumpang nyeri sakali ka dokter juta-juta aya panyakit nu miskin romeheun perpecahan antar suku sukuna bareulah. Untuk itu paling oke kan hapur koreng seunti kegegetret budup paling kan gitu disuntik emorolok begitu mah suntik mal gede 400 ribu bah nyuntik budup malah santri uing ya bara ruduh 50 ribu ya cager bisul coba nu beunghar sekali ka dokter juta-juta seresep juta-juta beri ripu boga daging tebenang dahar daging kebeli doma tebenang dahar daging doma da darah tinggi boga sawah lega tebenang dahar loba da diabet kencing manis yang mana yang majelma miskin sekali dihakat doma jeng hulu-huluna dilak-lak pun tekering-gering bener teh ya firman Tuhan di dalam kitab sucinya Al-Quran miskin dan kaya itu sama. Sesungguhnya keduanya itu hanya ujian bagi orang-orang beriman. Mampukah si miskin menjalani penderitaan? Berimankah dia si kaya mengendalikan hawa nafsunya? Berimankah dia di dalam kelebihan? Ujian tidak boleh juga. Oh ya ini teruskan ya teruskan bikin kairah. Aduh pikasahur, emang aing golek pikasahur. Jaga aing lapar kada bade di mulia di pidato aing menta kolek tuh. Amat dieu tata dahar kolek bet. Kolek atuh. DM teh bere kolek atuh teh. Oh, jeung kolek euh, kolek cau jeung cangkaleng ngeunah euy. Jadi kolek gitu. Jadi rada ha? Cacakan sora kolek. Sora kolek ya teh. Mun ni bere sora, nah, bakal.
Subhanallah. Bu, tuh makanya bah, insya Allah Allah bakal merek kemuliaan leuwih ka abah teh di dunya ka di akhirat. Amin. Abah sabar dibere musibah eta ku Allah. Tapi tingali sikap kolot ka anak ka bina-bina hebatna pan. Budak tak kitu beda sok coba lamun kolot nu jompo budakna can karuhan pan ngurus. Loba jama kolot geus jompo mah pan diasupkeun ka pati jompo. Bener teu? Bener. Ieu mah tak Allah nempatkeun kolot nomor 2 urutanana sanggeus Gusti Allah. Allah sok tangukeun ayatna. Wa'budu Allaha wa la tusyriku bihi syai'a. Allah. Allah kitu mun Quran teh Allahan. Allah. Amin. Kali mun Quran Allahan, mun lain Quran tong di Allahan, balikan di. Wa'budu Allaha wa la tusyriku bihi syai'a. Allah. Wa bil walidaini ihsana. Quran mangkunang ka warung mayar sabun Allah mangkunang ka warung mayar sabun lunas lain Allah aku jawab ya wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a gerak ibadah anjen ka Allah tong musyrik anjen ka Allah nuka dua wabil walidaini ihsana ka inung bapak kudu alus. Jadi orang tua teh urutanana nomor 2 sanggeus Gusti Allah. Sanggeus Gusti Allah. Matak tadi Kang Dedi di akhirna sanggeus keur ngalagu indung eta lagu ciptaan Kang Dedi. Indung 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 lembur paningan ciptaan Kang Dedi. Wasila medamunggaran. Nah eta teh lagu kemenang Kang Dedi tadi amanah terakhir ka jalma nu boga kene indung bapa. Pilihara indung bapana, piara pikanyaah. Nugas maut doakan, nuresep kena amal hadena, tuluikan amal hadena, ngamulyakan kolotna. Gitu, sabab kolot mah nomor 2 sangesna Allah, urutanana ges Allah, nuka 2 kaindung bapak. Ya Allah, menyerita indung bapak mereka nuntung jasa nareku mah. Ayah sohabat nyarius ka Rasul abdi teh pun biang nantin, tidak mangtos mang tahun-tahun. Tapi salami teu damang ku abdi di akot teu cekap pengabdian abdi ka sepuh acan cek Nabi satu keping langit sataring jagat dipake ngabales kahadean indung bapa moal bisa acan kabales kitu uing anak kadalapan uing anak kadalapan Kang Dedi anak kasalapan matak ieu grup musik karena MK salapan mi kasalapan memna mi nyebut ka ibuna mi Kang Dedi kana ka salapan MK salapan teh putra mi nu ka salapan ye grup musikna bungsu uing ge bungsu sarua itu kan uing mah naon sabenerna uing mah teu pati jangkung uing mah beakeun ci susu Kang Dedi mah bola dipasok jigana ku susu sapi jigana baheula nyusuna uing mah suning susu kosong mah sesalan ceuk uing kabeh ceuk uing mah panyusuna keur kieu uing mah geus kieu nyusuna. Kanang sapi tebi nu batur bisi mati sapanya orok diasupkeun kana kanang sapi jadi kadek ke bahaya. Alhamdulillah uing mah ieu we mata kuing lebegang awak teh leutik tepati jangkung da beakeun ci susu. Ayeuna mah geus kawin teh mah lama peot. Begitu gue beres mahasiswa sarjana kawin ngalim Tuhan da susuna pas pisan. Cocok pisan susuna. Jadi susuna susu murni kan deui wae jadi cocok ka badagan waktu geus kawin mah. Jadi mun anu kawin baregang tete kurang cocok susuna. Kira-kira kuna kudu ganti susu. Astagfirullah. Subhanallah pun biar tingali kolot ka anaknya anak tempo si abah bieu ka putrana budakna terus we diurus kumaha coba bayangkeun. Kuring pun biang kapunda putrana nyangu dibagi salapan dibagi dalapan kadang-kadang uing sok ningali pun biang matara tuang kuring nunanya maku naon bete tuang sope hidup sing wargela kena mama ke sesana inu mah wani kena ngagenya lebeteng asal anak na wargela bener te ayah tadi pangula dar baso inu nate anak na menta ma menta cicing ayo lah
Moe cicing, tinggal sawab ya bagian mana ayah inung gitu awah. Pala ayah dabor inung gitu patut, jika nukin inung tere, jika nukin patut pah. Inung bawa, wani gak gajal beteng asal anak tawarek tih. Berak teh uing teh gering, panas, jauh. Ka dokter tuh gak duit ke puskesmas jauh. Kuma gak terus bawang berem, jika minyak keletik. Balurkeun kana kuing teh bari jajampean doana teh lain doa Arab doa inung teh kieu ya Allah sing da mangpun anak ya Allah engal da mangkeun pun anak ya Allah lamun mah di da mangkeun mah kajen alihkeun teh panyawata ka abdi wios abdi nu undur ya Allah asapun anak damang inung daek jadi tumbal ka anakna nu penting anakna cager asa inung ngagringkeun bae pan kitu inung mah ka anak bener teu. Aina balikan coba sia inungna nu gering, kumaha doa anakna ka inungna? Ya Allah, engal damangkeun pun diang upami moal didamangkeun mah engal we cana. Sok sia, ngaku palura sok aya doa kitu nya. Aya. Engal we cana teh doa doa panggoreng patut goreng patut da di alam dunya teh eta. Lamun aya nu sok ngadoa kitu di pangulah, di pangulah kaler. Pangulah non ya? Utara. Pangulah kaler, kau yang ganti seruan. Pangulah utara, pangulah kaler. Ya di wejaan kuing ya. Eren saya nggak doa gitu teh. Pak Jujun, kita teh doa teh pan Pak Ustad ngajar ke depan Ustad mana ngajar cabok kau yang nggak enak Ustad. Punya Ustad ngajar ke nado akan paeh ke kolot. Ayah teh inung nado akan maut ke anak. Kita inung maya borosot anak nelahir ke alam dunia. Sampurna bunga. Borosot anak lahir ngambilnya cacat. Lewih dipikatnya. Inung borosot anak lahir bodas ditimang. Borosot anak lahir hidung ditimang kene. Sedelang-dang seput lah mama anu helang. Anu men selang put lah mama. Aci helang ci men selang padahal mah gere. Ayah aja lah mah ngomong kia. Ece budak ten iamanya meni hidung. Ngamuk itu. Paduli hidung anak kau. Ayeuna. Makanya pantes ya. Kan anehna jelema ayeuna teh sok aneh budak ayeuna mah ari kana beunghar hormat aya ka kolot jenta. Aya ka tokoh masyarakat rengku aya ka indung nyabok. Pantes eutik. Hayang maju dagang datang ka dukun ka mana-mana ka kuburan ka Cirebon ka itu ka dieu. Ari hayang maju dagang teu pernah menta doa ka indung. Padahal doa indung teh keramat yang terampun di dunia itu adalah doa ibu. Hei manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu dalam dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa batasnya. Ada
Alhamdulillah, terima gaji, terima gaji. Kan bae ada ngalagu ge lagu pepeling nya. Lagu teh lagu pepeling, lagu teh eling. Hayang apa contoh lagu teh eling ngeceuk? Aya. Apa lagu ye eling, eling umat apal teu? Sok lagu eta kabeh barengnya, fokus kana waktu asar. Asar kawas, fokus ayo. Eling, eling umat muslimin muslimah. Hayu urang berjamaah. Salat asar. Nah, eta teh lagu teh eling. Sabab boyakin ngajak salat asar teh eling. Contoh lagu teh eling. Uing mah teh nitah ngalagu kitu fokus kana waktu asar, fokus. Dia teh asar lain. Jadi gagal pok, cuma teh gagal fokus. Hayo boyakin ngajak salat asar eta lagu teh eling. 1-0. Tapi da ibu bae mah kadang-kadang Kang Dedi resepna lagu-lagu nu up to date. Menari. Ini mah kerusum ibu-ibu mengenang papogohna nu geus pae. Geus maot. Nyanyi. Kemarin engkau masih ada di sini. Bersamaku menikmati rasa ini. Berharap semua takkan pernah berakhir. Jujun mah nyanyi wae kajen da alus sorana. Daripada maneh sora goreng nongonang eueuh. Sora goreng wae batur da teh hirup. Terus kan ya terus kan? Nuhun Kang Dedi kitu. Oh. Susing tari kitu nuhun Kang Dedi. Mau disebut syukur ka Allah mah teu syukur ka jelema. Syukuran ka Kang Dedi, syukuran ka Gusti Allah pan wasilah uing datang ka dieu teh dibawa ku daya dimulyadi. Ngomong Kang Dedi, pan mana yang ngonang orang ngehese. Suri doi wae. Ngomong mahal, mahal. Subhanallah. Bu, nah kitanya jadi insya Allah amanat Kang Dedi ke jalma, jalma nu baru ke kene kolot, barudak. Kita budak kabe oge, ada anak-anak inung bapana. Ngomong barudak tadi kekin budak, pan bapak ke budak, sarwat cek inung bapana mah. Jadi kabe diajar ngehormat indung bapak. Mal berkah hirup lamun jalma teu hormat ka indung bapa. Kunci keberkahan hirup hormat ka indung bapa. Ya kitu. Abdi mah pajujun ka indung bapa mah bageur mun ka mitoha ba goreng. Aya nu ngomong belah ditu tuh ibu-ibu. Kan biasana rata-rata sok goreng ka mitoha teh awewe. Komo rek lebaran kieu mah. Rata-rata sok goreng ka mitoha teh awewe. Ulah protes da ulah teh nyebutkeun kabeh nyebutna ge rata-rata. Mun euceu teh asupkeun nu rata-rata berarti euceu asupna ka nu renyul-renyul. Kadang-kadang pan emang lo balalaki uwe kanyutan. Yang apa contoh lalaki uwe kanyutan? Ya orang contoh gue, lalaki uwe kanyutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh mak, naon mak. Coba dengekeun mah, kitu patut kolot datang. Kolot datang ke imana, ditanya, aya naon mak. Itu pertanyaan kurang ajar. Lain dirontok. Aya naon mah? Eta ujang mah teh era nama era tapi da kumat-umat teh. Geus pertengahan Ramadan mah teh jabar ke lebaran teu boga pisan keur dahar. Rek nginjeum bae 100.000. Ke mah rek nyarusla ka si Nyai sok calik heula init ka dapur. Majikanana keur ngagoreng tempe. Nyi. Aya naon? Ah, tu aya emak, masaha?
maaf itu hanya rek naon goreng tempe we rek pinjam duit sabaraha 100.000 tinggal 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 aing tinggal acting aing halus nyi emak masa maaf rek naon rek pinjam duit sabaraha 100.000 Ayo mayar aku mah. Pematak anaknya ke kanyi beren tong. Tong satu serabat tuh hesen lagi na. Kekolot tengah na. Beren 10.000 Nah itu. Kecelik deh. Nyokot duit 10.000 Mah iya mung 10.000 Tete-tete lalaki ewe kanyutan. Banci. Ayo ngomong nampak dulu ting. Ayo ngamak. Ayo ngalaki itu patut. Tadi ngekeun bos mul. Kuduna lalaki ayah kanyutan. Kuma contoh lalaki ayah kanyutan. Lain kikian, kini gitu-gitu. Ya aing lalaki ayah kanyutan. Lain gitu. Eta masih mohon. Kangiman malah gitu. Sarwa aing kangiman dalapan gitu. Besok tuh kayak nyisan di petri kanda. Bentuk itu udah goyang-goyang. Budak. Oh, saya lalu masak kabeh ge ngalaman ke budak. Hah? Gede atuh. Geun nanyakeun leutik gede-gede ku bogo pan dikebuka. Kan lamun bogo na dilekencarkeun terus di terus benang eta teh sakir sagede kitu. Mata kecarkeun kudu ka wahangan. Mae gede na. Kumaha ku bogo kulele. Yang baru dipatil. Ngomong gue kanyut lalaki ayah kanyutan ngali jadi bunga kia ya peting peting nakin bagi bunga tinggal lalaki ayah kanyutan. Assalamualaikum. Ya Allah mak lingit pak lingit lingit mak apun ten abdi tos samingon tengah layak mak nyata ujang bari deku inungan diku diukun na korsi mak apun ten abdi tos samingon nyata ujang mak teka dia teh era nama era tapi da kumat tu jeng sadi batu pokumat ayang mak teh teboga minyak sekecelak-kecelak kacan teboga beasa rame-rame aca ya Allah mak apun ten abdi rek nyinyum me mak teh 100.000 segera pantosan ini lain ka dapur ka inu ka pamajikan langsung ke kamar rek nyokot dompet meme asup ke kamar ngambil jam makan ayah susu susu budak anu letik anak anu susu ke susu makanya susu na susu kaleng anu hargana 280.000 sakaleng biar nasa minggu sakali lamun kali sabta lamun kali opat sabar berarti masa juta lewi beki mikir sabulan aing susu budak wae nyusu ku susu kaleng 1 juta lewi aing sa 2 tahun nyusuan kainung temayar beki sumanget ini kak ka kamar nyokot dompetna cokot 2 juta minimal balik deh mak iya 2 juta ujang gede-gede ting mak ku mamalikan anak ari mana nuih kenaon ujang-ujang atas 2 juta nyawa ujang dipasihkan ujang ke emak upam nyawa periogi ya Allah tak etal lalaki eh kanyutan nyerakun nih mak ku awewe awe goreng kem ke kolot mana di kukut lah ya gitu ganti setelah aing bawa pemajikan kiri papatahan lah kemudian papatahan dan nurut ganti gue inget pemajikan mah ayah urut na kolot mah urut na awa urut inu urut bapak awa kan si asukan goreng kami toha tuh banyak nurut sih dicerai kan isukan tuh kesel aing ka wewe kitu teh sebel tuh ngobrol rek kebaran ka kejading bibir teh nyeng soal untu urang sama baju aing teh boga tiung sumpah lain bohongan wallahi sumpah nage pamajikan weh keur aya kene pun bapak kumpulkeun budak ayo kita ke Bandung tolong pilihin pakaian buat eyang sepatu buat eyang, sendal buat eyang, sarung buat eyang. Padahal bapak uing setara pakai sepatu. Anggarnya dibalik di bang belikan. Ya beringkan budak teh, 5 anak-anak. Si dede milih, kabe milih. Itu mau majikan aing matanya. Yang nggak semangka goda aing kuning ini. Matanya. Subhanallah. Loba dinyerikan, haji kuing teh. Bawa pemajikan teh, matak aing ke pemajikan teh.
tiada tanding, tiada banding. Eta di antara keringet mun ka kolot pangheulana, masyaallah naon-naon oge. Okay. Coba, da lamun goreng patur mah ka kolot aing teh hayang mesin geulis ka jejeg ku aing. Urusan ieu mah lain, goreng ieu mah lain. Boga pamajikan goreng patu teu ngargan ka pamajikan maneh di dirikeun teh pamajikan teh dikukut teh we kituna. Bisa tekudu jadi lalang itu patu. Dengekeun aing ngaja ngomongnya kapsurupan ya aing ieu. Kumatu arusna pajujur alusna mayu urang benerkeun lain mitah cerai eceut nu tengah hargaan kami toha hargaan da eueuh beda mitoha jeung kolot sarua bapage ulah saruana aya mah pamajikanana bageur maneh goreng kami toha kitu dengekeun nya jadi ulah so aya laki egois pak bade ngalayat pun biang ceceng tos genep sasi pa teu dilayat abi salempang sok sieun kumaha bisi teu kagungan ceceng. Surga mana lain kolot? Surga mana mah salaki? Maunya ahli surga goreng kami toha belebuk sih. Sok aya laki kitu ge bener teh? Sok aya laki kitu aya. Aya nama penting ieu dina Ramadan ieu bisi aya nu kitu dipangulay urang balenerkeun. Ya, uing mah kawin ka pamajikan, uing antau an boga wudu, antau kulit ajeng calon mitoha awewe, batal. Begitu geus jadi pamajikan mah uing antau kulit jeung mitoha awewe teu batal. Cing no sabab nu ngeutina batal jadi teu batal no sababna eueuh beda antara kolot jeung mitoha dengekeun teh urang pangulah aya kami toha teh juru kitu nu mecikan teh meureun kami toha teh setahun ditu meureun beger deui walieur eta mah jing geus hayang ka kami toha teh sejurumkeun keun sina setahun di ditu aya eta mah kesempatan pake teu balet tuh ye nya saki aya ibu bade naros ibu palae teu usaha salaki baju. Mun dagang mucekil palay. Mun di kantor naik jabatan palay. Palay seur artosna palay. Pintu rezekina dibuka ku Allah palay. Jawab ku euceuh. Hoyong kitu palay. Hoyong kitu hoyong keur sorangan palay keur batur da aja basa Sunda teh nu bener. Palay. Nah, caratna hade ka indung bapana. Ulah tepi ka eta salaki euceuh jeung euceuh jeung nganyerikeun hate kolotna. Dijamin kuing lamun kolot eta salaki eceng nyeri hatena terus supata kaluar tina bahamna mah waluya hirup anjeun mun lalaki awewe pinter mah dipikanya mitoh hate sabab ke doana murudul aduh neng nuhun mah diurus ku neng didoakeun si Ujang jeung neng sing dibuka pantol sekina ngagebrai tapi terus sekite mata kersekina sungkrat wae kada kitu patut dikana ka kolot ka mitohanna penting ieu ku aing dibere tak rumus ieu teh nya beja ka batur kareng bejakeun ka urang dieu. Pamajikan loba, alus beki loba doana. Itu pertanyaan ke suparupa weh tukang. Pamajikan loba, leuwih alus, loba pisan doana. Katak aya sahabat datang ka Rasul, ya Rasul, abdi cenah sangsara kawin. Nikah deui anger sangsara raksasa rek kawin. Tamah deui kumaha kawin, opat jadi beureuh. Jadi mun miskin wae teu naon rek opat, insyaallah beki balangsa maneh. Si jiwa pikannya insya Allah doa impon apa majikan jadi kemuliaan kersalakinan yang nganafkan jiji atau wing jiji dan satu saya ini ya maka goda pun ini jadi itu insya Allah ya diajar jadi beres pengajian ayana hiji jadikan Ramadan iya bulan muhasabah bulan ngitung diri minimal pentingnya nyarita si abawainu tadi tinggal ikannya kolot ke anak kade urang ke kolot bisi demi rosea beres ti dia jara di jelema anu memperbaiki akhlak ka indung bapa geus sakitu we buah Ramadan penting aya namanya Allahumma shalli wa sallim amin. Allahumma ya qadhi al hajat, Allahumma ya kafi al muhimmat, Allahumma ya dafi al baliyat, Allahumma ya rafi al darajat, Allahumma ya syafi al amr, Allahumma ya mujib al da'wat, Allahumma ya arhamar rahimin, Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu antal kullu wa kullu kulli bi rahmatika arhamin. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma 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 kama rabbayani saghira. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu mafa'anhum wa akrim nuzulahum wa asiman khalahum birahmatika arhamin. Rabbana taqabbal du'ana sami'na alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Khudh ma safa da ma kadar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 12.